ila sa'adil abadiyah wal akhir. Wa may yadhkaru ila dunya. Wa may yufir wa may yalhim mata fa huwa dunya wa dunya akhir. Wa may yadhkaru ila dunya apa? Saya di halaman. Allah Ta'ala bakal ngadatangkeun ana hikmah, naon hikmah? Cing kuring ngobrol sareng guru-guru sanes nengrok-nengrokan upacara, tapi cing kuring tumaros. Naon kakurangan cing kuring mun tangih kitu. Sanes eta pami anu-anu cing kuring ngobrol sareng. Cing kuring aya kahilangan bahwa dina anu kita kenteun. Maka si kuring keterangan akan menang dan menggunakan si kuring dan loka. Tak ada si kuring upamanya menggunakan ulah di akar dewa-dewa ulah di akar bisa makir. Naros ke supaya si kuringnya kita lempung sama terata. Salah salah patah menanda tanda karena ilmu aja lemah di besar dari Allah. Jadi yang juga mati besar kami bakal dari ilmu Allah. Maksud kita ilmu tegasna ilmu anu manfaat anu ngajadikeun amal. Jadi ilmu teh diamalkeun ku urang, diamalkeun ku batur, eta ilmu manfaat. Tah rek mikeun teh kitu sakahayang-sakahayang bareng kepala desa, jelema kudu pinter kabeh. Ieun alimun mutahatikun wa aqbau min hujadilun mutanasikun tayo. Punten ya punten. Sing kuring nyarioskeun ilmu nu aya dina muta'alim. Sanes nyarioskeun kalapan urang sanes. Ngan dimas sing kuring nyarioskeun ilmu, sanes nyarioskeun bapa jeung ibu. Sanes. Fasadun kabirun. Karusakan anu pohar. Jadi fasadun kabirun teh karusakan anu leuwih bahaya. Kabirun badak alimun mutahatikun jeleman boga ilmu pangkawara. Jadi alimun mutahatikun jeleman boga ilmu pangkawara kaco. Eta teh karusakan di kampung, karusakan di kota, karusakan di lembur, karusakan di RT, karusakan di DKM. Lamun jeleman boga ilmu mutahatikun bangkawarah maratu wa akbaru min hujahirun mengatakan menanam itu lebih gede ngaco lebih gede bahayana tiniman alim bangkawarah nu bodoh arah ibadah kan gak kumar ya cuma gitu weh jadi nu bodoh arah ibadah lu gak kumar ya cimkuring kapun tenang kasul canis nyari tegen jauh di canis nyari tegen di tempat asa. Jadi dina agama di lingkungan dimanapun, dimana-mana alim geus pangkawara, ruksak paling bahaya. Lebih ruksak bahayana dina agama dina negara, lamun barang bodoh, daralek ibadah. Bodoh kumana? Lupa tali jeung kewajiban ilmu tauhid teu apa akibat mun ngaji. Lupa tali jeung ilmu fikih pang ibadah, bakal mun ngaji. Lupa tali jeung ilmu tasawuf, teu ngaji. Da wisna geluk ibadah teh karuksakan anu bahaya jeung eta kalimah katerangan kuasa daya. Nah, jadi supaya urang disadeun yang da wisna hayu naon ajakan sakuma Allah jeung Rasulna anu wa aksaruma jeung ari pangloba-loba nawako eta yakunu aya eta wako rapima pun pirang-pirang pepekat wapawasirun sarang pirang-pirang anu pisah dina yeuh matan jazaya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalna ka syahida wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah
wasirah jam munirah al-ayat wa qala'imu musyafi'an lahu yawmal qiyamah wa man anfaqa dirhaman fi maulidi maka annama anfaqa jabalan minad dahabi fi sabili iku lahu tetap maring anak Adam ila sauma amin puasa bainahu mangka katanya saum ikuli maring incun wa anak utawi incun iku aji bakal mabar si incun di kalaman saum wabi sami hayat dan jantung di dalam hadis Bukhari Muslim mansoma